A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nada Nuhun rabbahu faqala rabbi inna bani min ahli wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul hakimin. Qala ya Nuh innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih Falan tas'alanna ma laysa laka bihi ilmun inni u'iduka an takuna minal jahilin Inni a'iduka an takuna minal jahilin Wa nada jeung ngagero munajat saha Nuhun Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam Rabbahu karobna itu Nuh Pakola teras ngadawuh itu Nuh Rabbi duh Rabb abdi Inna beni saestuna pun anak Kan'ana tegesna Kan'an Min ahli eta di sabagian keluarga abdi Wa qad wa'anta sareng nyata parantos janji Gusti nika abdi binajatihim kana salametna itu ahli wa inna wa'adaka sareng saestuna janji Gusti al haqqu eta anu hak alladzi anu la kholapa anu teu aya jalir eta tetapihi dina itu ladi wa anta sareng ari Gusti ahkamul hakimin eta anu pangbijak-bijakna di antara anu ngahukuman a'lamuhum tegesna pangalim-alimna panguninga-uningana itu hakimin wa a'daluhum sareng pangadil-adilna itu hakimin. Ayat 45 ngagambarkeun kepenasaranan Nabi Nuh. Dina ayat nu sateu acanna Allah miwarang ayat nu ka-40 hatta ida jaa amruna wa farat tanur kul nahmil fiha min kulli zawjaini isnaini wa ahlaka ila man sabaqa alaihil qaul wa man aman. Begitu beres ngadamel parahu sumping perintah Allah nyaeta ketentuan dihancurkeun kaum Nuh cirina cai mancar tina tungku paranti ngadamel roti
Nabi Nuh diperintah kudu nyandak setiap binatang sepasang oge keluargana. Ahlakate bojona sareng putra-putrana, kecuali anu tos ditetepkeun ketentuan kebinasaanana. Nah, eta mah moal ka Nabi Nuh Kan'an teh. Saur sebagian riwayat menyatakan iman ka Nabi Nuh, tapi munafik. Maka ku Nabi Nuh ketika perahu mulai berjalan diajak da nganyatakeun iman, tapi embung akhirna dibinasakeun. Nah, sabada selesai urusan membinasakan kaum Nuh, termasuk di dalamnya ada satu istri Nabi Nuh dan Kan'an putra Nabi Nuh. Nabi Nuh kan taunya Kan'an itu beriman, tidak tahu Kan'an itu munafik. Karena setiap nabi tidak disuruh menghukumi hati. Hati itu bagian Allah. Manusia itu tidak ada yang diberi kebolehan, kewenangan untuk mengatur hati, sehingga tidak diperkenankan untuk menghukumi hati. Karena kadang-kadang kita menyangka hatinya itu bagus, tapi padahal jelek. Kita menyangka hatinya itu jelek, padahal bagus. Karena tidak ada orang yang diberitahu rahasia hati. Setiap orang saja tidak bisa menguasai hatinya, apalagi menguasai hati orang lain. Wa'lamu annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Sehingga Nabi sering mengucapkan doa ya muqallibal qulub. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, kau berdoa dengan doa itu? Mencek orang mamanya pan Gusti Rasul matos dijamin. Rasul menjawab, hati itu berada dalam kekuasaan Allah, genggaman Allah. Siapapun boleh dikuatkan, siapapun boleh dicampakkan ketika Allah menghendaki. Maka bagi hamba yang tahu diri bahwa dirinya tidak punya kekuasaan apapun, pasti meminta tolong kepada Allah. Karena Allah pemiliknya. Ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Nah, maka Kan'an penasaran tentang Nabi Nuh penasaran tentang Kan'an. Nah, setelah berlabuh dan ada waktu, Nabi Nuh bermunajat kepada Allah, bertanya tentang Kan'an. Wa nada Nuhu rabbahum faqala rabbi inna bani min ahli. Nuh bertanya, ya Allah, sesungguhnya putraku Kan'an kan itu termasuk bagian keluargaku. Sedangkan keluargaku itu dijanjikan selamat. Wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul hakimin. Ini cuma ingin melepas penasaran. Apa alasannya itu? Bukan menggugat. Kan'an putra Nabi Nuh, sedangkan Allah memerintahkan ihmil fiha min kulli zawjaini isnaini wa ahlaka ila man sabaqa alaihil qaul. Nabi Nuh kan tidak tahu siapa man sabaqa alaihil qaul.
ya, kecuali istrinya. Nah, sudah ketahuan Kan'an itu bersahadat. Nah, tapi tidak diketahui bahwa Kan'an itu bersahadat hanya dengan lisannya saja. Nah, maka penasaran, tapi tidak ingin menggugat buktinya. Nabi Nuh berkata, wa anta ahkamul hakimin. Jadi tidak mungkin Allah salah menghukumi. Tapi janji Allah juga pasti. Kan'an bersahadat. Dia termasuk ahlinya Nabi Nuh. Janji Allah pasti, tapi Kan'an celaka. Sedangkan Allah menjanjikan keluarga Nabi Nuh itu selamat. Tapi tidak mungkin Allah salah. Kenapa? Wa anta ahkamul hakimin. Jadi ada apa nih? Itu. Nabi Nuh yakin janji Allah itu pasti. Nabi Nuh juga yakin Allah itu ahkamul hakimin. Zat yang paling tahu. Dari semua hakim yang memutuskan, Allah lah yang paling tahu keputusan yang tepat. Dialah yang punya keputusan yang adil, yang tidak mungkin salah. Tapi ini kok kenapa Kan'an nih? Ya. Maka jawabannya, para ulama, jumhur ulama mengatakan Kan'an itu munafik. Dia bersahadat tapi hatinya tidak menerima. Maka ketika diajak naik perahu, Kan'an pun tidak mau. Nah, ada lagi yang berpendapat sekalipun Kan'an itu beriman, dia celaka. Kenapa? Karena tidak mengikuti naik perahu. Itu. Kalau Kan'an itu beriman, dia celaka. Iya, karena berada di tengah-tengah orang yang tidak naik perahu, yang akan dibinasakan oleh Allah. Maka itulah, ya, kalau kita ingin selamat dari adab yang ingin ditimpakan Allah kepada orang kafir, kita jangan ada di tengah-tengah kafir. Seorang mukmin yang hidup tenang, rela, betah di tengah-tengah orang kafir, ketika Allah akan menimpakan adab kepada orang kafir, maka pasti mukmin itu pun kena azab, ditimpa azab. Ya, kalau mukminnya mukmin anu hebat seperti Rasulullah, ya, eta mah keberadaan di tengah-tengah kafir teh lain kabawa azab, tapi bisa menahan azab. Ya. Wa ma kunna mu'adzibina wa anta fihim wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Dan Allah tidak akan menyiksa mereka padahal engkau Muhammad masih ada di tengah mereka. Itu mah. Jadi Allah menahan adabnya dari orang Mekah karena masih ada Rasul di Mekah. Oh, itu mah lain doi, ya sudah lain kelas orangnya. Seseorang bisa menahan azab Allah, Allah tidak menimpakan azab karena ada orang itu. Ya. Oh, itu mah orangnya sudah orang anu kualitasnya hebat di sisi Allah. Pantar orang mah bujeng-bujeng nahan azab jangan batur. Ya, bisa baik malah orang anu jadi pengundang azab, sudah mengaku beriman tapi mencela-mencela. Itu kan. Nah itu, jadi ayat 45 ini menggambarkan kepenasaranan Nabi Nuh tentang putranya Kan'an yang secara dohir sudah mengucapkan syahadat. Tapi kok kenapa tidak selamat? Allah sudah menjanjikan keluarga Nabi Nuh itu selamat. Iya, pan Allah perintahkannya ihmil. Mingkulli jaujanis, nah ini wahlaka kuatkan karena parahu pan Kan'an mah teu naik tuh.
Maka teka-tekinya itu kalau Kan'an bersyahadat tapi celaka karena Kan'an munafik. Itu pendapat sebagian ulama. Atau Kan'an digambarkan seolah-olah dia Kan'an itu beriman. Tapi yang masyhur itu yang mayoritas itu Kan'an itu munafik. Kalau Kan'an itu beriman tetap akan celaka. Karena tadi yang dijamin selamat itu yang naik perahu. Kenapa Kan'an tidak naik perahu? Iya, maka jangan menyalahi aturan. Nabi Nuh bertanya dengan begitu sopannya, ingin mengemukakan kepenasaran. Rabbi innabni min ahli. Ya Allah, pun anak teh keluarga abdi, Gusti tos ngajamin keluarga abdi teh salamat. Wa inna wa'dakal haq. Janji Gusti teh pasti. Moal aya sulaya. Tapi wa anta ahkamul hakimin. Kecelakaan yang terjadi kepada Kan'an itu adalah keputusan Allah. Dan Allah adalah sebijak-bijaknya hakim. Tidak mungkin salah menghukumi. Gitu. Jadi aya naon atuh. Nah, iya. Kumaha walaran Allah kanggo setingkat Nabi Nuh. Qala ya Nuh innahu laisa min ahlik. Nah, Allah mengemukakan. Qala ngadawuh Allah Ta'ala ya Nuh hai Nuh innahu saestuna itu ibnaka. Laisa eta lain itu ibnaka eta min ahlika annajin tireng-rengan keluarga anjeun salamet. Kan'an mah lain keluarga anjeun salamet, teu termasuk keluarga anjeun salamet. Naon sababna sekalipun kalau dia ieu mah muncul urang Allah mah uninga. Sekalipun dia mengucapkan syahadat tapi dia tidak ikut perahumu gitu. Jadi we cilaka. Karena sekalipun dia mukmin melanggar aturan. Merasa akan ada yang bisa menjaga, menyelamatkan dirinya dari azab Allah, maka ditimpa oleh azab. Kalau dia mukmin. Atau min ahli dinika laisa min ahlika takdirna laisa min ahli dinika ngabuang mudok lain keluarga agama anjeun berarti munafik ya, sekalipun bersyahadat dia itu hatinya tidak menerima. Alasan Allah innahu amalun ghairu sholih. Nah, ya tiasa dua nananya. Tiasa ka Nabi Nuh, tiasa ka Kan'an. Mun di dieu mah ka Kangjeng Nabi Nuh innahu saestuna itu soal. Ai soalaka tegesna pertanyaan anjeun iya ya ka kaula sur Allah binajatihi kana salametna. Tentang salametna itu ibnak amalun eta pagawean gue rusolihin anu henteu pantes. Entong nanya kitu Nuh teu pantes teh bagi seorang hamba, seorang nabi, seorang rasul bertanya itu. Kamu juga sudah tahu Allah itu ahkamul hakimin. Janji Allah pasti. Kenapa dia celaka? Ya pasti ada sesuatu. Gitu. Jangan bertanya. Fa innahu dasaestuna itu ahli itu ibnak kafirun eta kafir. Nah, berarti mun ngangge nu ieu mah kan ante munafik da geus syahadat. Wala najata jeung teu aya salamet eta tetep lil kafirina pikeun kafir. Wa fi qiraatin sareng dina hiji bacaan mah bikasil mimi amila dikasokeun mimna amila sanes amalun ghairu sholih tapi amila nya ghairu sholih.
Fi'lun eta teh kalimat fi'il, wa nasbi goeri sareng dinasabkeun lapad goeri jadi maf'ul tina amila. Paddomiru mangka ari domir dina innahu li ibnihi eta kaputrana itu nuh balikna teh kana ibni. Innahu saestuna itu ibnaka amila eta migawe itu ibnaka goero solihin kana pagawean anu teu soleh. Sanajan eta budak anjeun teh mukmin dageus sahadat tapi pagaweana teh soleh embung diajak naik parahu tuh. Nya nu dohirna mah eta we embung diajak naik parahu menentang. Ya bunayya rekam ma'ana wala takum ma'al kafirin. Ngajawab sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma kan gitu. Eta amila gue rasulih merasa akan ada yang bisa menjaga dirinya menyelamatkan dari azab Allah. Iman ningali dohirna tafsir. Wallahu a'lamu urang mah anggar we wallahu a'lamu. Manu kapaham. Jadi sekalipun kita sudah menjadi mukmin tapi melanggar yang seharusnya kita kerjakan, jangan salah atau jangan salahkan Allah, jangan heran. Tuh, kalau Allah menyatukan nya kompet daunkeun jeung kafir dilides ku siksaan. Bungana be. Tiasa deui innahu amalun ghairu shalih. Innahuna kana ibni amaluna masdar ya, tapi ditempatkan seperti jaidun adlun. Jaidun aya adlun eta adil ya, bakat ningku adil-adilna sehingga adil teh seolah-olah jaid teh adil teh ya. Padahal jaid mah lain adil, nu adil ya. Innahu saestuna itu ibnaka amalun eta nu migawe gitu. Eta pagawean gue rusolih anu teu soleh. Anak anjeun mah pagawean teu soleh. Jadi bakat ningku teu solehna pagaweanana nepikeun ka seolah-olah pagawean jeung nu migaweana teh disaruakeun gitu. Anak anjeun teh pagawean padahal ai anak melain pagawean nu migawe pagawean gitu. Ya qala ngadawu Allah taala ya nuhu hainu innahu saestuna itu ibnaka laisa eta lain itu ibnaka min ahlika eta ti sabagian keluarga anjeun annajina anu salamet. Au min ahli dinika atawa laisa min ahli dinika ngabuang mudhof ditempatkeun mudhof ile dina patempatan mudhof asana laisa min ahli dinika. Innahu nah make ulah tatarosnya qala la yanu innahu saestuna itu soal upaminu di dieu innahu saestuna itu soal aya soalaka tegasna pertanyaan anjeun iya ya ka kaula binajatihi kana salametna itu ibna amalun eta pagawean gue rusolihin anu teu soleh nah fa innahu da saestuna itu ibnaka kafirun eta kafir wala najata jeung teu aya salamet eta tetep lil kafirina pikeun kafir. Atawa tiasa innahu saestuna itu ibnaka amalun ghairu sholeh eta pagawean anu teu soleh ditempatkeun dina patempatan jaidun adlun ibnuka amalun ghairu sholeh. Wa fi qiraatin sareng dina hiji bacaan bikasri mimi amila dikasokeun mimna lapan amila tadi mah amalun kan amila fi'lun eta fi'il madi wanas wanusiba jeung dinasabkeun naon goeru lapan goeru tiasa wanas bi goeri jeung nganasabkeun lapan goeri
Tadi mah pandiropakeun amalun goeru solih, bisa amila goero solih. Jadi maf'ul tina amila, amilana fi'il madi goerona jadi maf'ul. Ya, solihin mudhof tina sifat tina mudhof tina goero. Wanasbi goero jeung nganasabkeun lapan goero. Wanasbi goeru jeung nganasabkeun lapan goeru. Da tadi mah goeru. Amalun bikasri mimi amalun dikasohkeun mim lapad amalun jadi dibaca amila fi'lun eta fil madi. Wanasbi goeru sareng nganasabkeun lapad goeru. Pad domiru mangka ari domir innahu huna libnihi eta ka na ibnuhu kana ibni teh tadi nama libni itu kana lapad ibni. Palantas alanna ma laisa laka bihi ilmun inni a'idzuka an takuna minal jahilin. Palatas alanna atuh ulah nanya temenan anjeun bitasdidi ditasdidan watah pipi sareng teu ditasdidan. Palatas alna teu ditasdidan pa'alatah pipi tus kanu lam palatas alna nuna nun taukid hopipa ngan kagok di barisan dipindahkeun barisna da tungtung nya tas alm hese. Lamun ditasdidan pala tas alanna dipatahkeun lamna mabni patah. Ma pala tas alana atu ulah nanyakeun temenan anjeun nu makana perkara laisa anu teu aya laka eta tetep pikeun anjeun bihi kana itu mah naon ilmun kanyaho ulah sok nanyakeun nu anjeun teu nyaho. Panu masuk nanyakeun nu teu nyaho teh artinya sesuatu yang kau tidak tahu intinya itu jangan ditanya. Lain teu paham memang. Seperti tadi Allah ngajamin keluarga Nabi Nuh selamat tapi putranya celaka. Itu kan kita tidak tahu ada apa. Udah ditanya. Kunaon ulah. Min inja ibnika nyaeta nyalametkeun anak anjeun. Anjeun teu apal kan kenapa anakmu tidak selamat? Tah itu jangan bertanya. Kenapa? Iya. Ketika Allah sudah memutuskan jangan bertanya kenapa. La tus'al amma yaf'al wa hum yus'alun. Allah tidak bisa ditanya kenapa Allah berbuat sesuatu. Kan kamu tidak tahu. Ya udah. Berserah diri sajalah gitu. Palatas alanna atu ulah nanya temenan anjeun makana perkara nanyakeun makana perkara laisa anu teu aya laka eta tetepikeun anjeun bikana itu menon ilmu sesuatu yang kau tidak ketahui dan kau tidak dituntut untuk tahu. Atau artinya apakah itu benar atau salah? Nah, ulah ditanyakan. Allah berbuat sesuatu, kamu tidak tahu benar salah ditanya. Kunaon Allah begitu ulah. Dan Allah mah salah. Min inja ibnika nyaeta nyalametkeun anak anjeun. Ini saestuna kami Allah aidu eta mituturan kami kaka anjeun. Eta jadi pangwole eta nya. Eta
cacian ti Allah ka Nabi Nuh. Tuh. Cacian teh pangweweleh tapi disarengan ku kaasihnya. Teu kenging kitu. Nah, kitu mun basa urang mah kabudak. Teu kenging kitu nya. Teh teu sae, teu sopan gitu. Jadi eta teh sarua nyarekan-nyarekan keneh ngan lemes nyarekanana. Teu meunang kitu. Nah, eta mah nyarekan. Nah, ieu mah itab teh cacian. Ya, tapi disarengan ku kanyaah gitu. Ya Nuh, innahu laisa min ahlik. Innahu amalun ghairu sholih. Palatas alanna ma laisa laka bi'il. Kau jangan bertanya sesuatu kepadaku apa yang kau tidak tahu. Ya, sesuatu yang aku perbuat kau tidak tahu urusannya, udah jangan bertanya. Oh, kan. Ini aiduka. Sanyana kaula Allah aidu metuturan. Mamatahan kaula teh memberikan pelajaran kaka anjeun antakuna supaya yen terjadi anjeun minal jahilina nyimpen napi eta. Sabab lamun teu nyimpen napi maknana jadi salah. Ini saestuna kaula aidu eta mituturan kaula kaka anjeun antakuna nya. Karena yen jadi anjeun tuh minal jahilin eta ti rengrengan anu bodoh. Berarti Nabi Nuh kaasup rengrengan anu bodoh. Antakuna supaya yen karena yen henteu kabuktian anjeun supaya yen teu kabuktian anjeun minal jahilina eta ti rengrengan anu bodoh. Ku Allah diberikan mauidhah supaya tidak termasuk orang bodoh yang bertanya sesuatu yang tidak layak ditanyakan. Malaisa lakabil munte yang tidak layak ditanyakan. Karena itu hak prerogatif Allah. Bisu alika ku sabab nanya na anjeun makana perkara lam taklam anu teu apal anjeun. Nah, jadi nasihat teh sabenerna mah cacian teh ngan lembut nya. Ari marah teh eta teh nasihat ngan kasar. Montong kitu atuh salah. Oh, eta teh nyarekan. Tapi kan isina mah nasihat. Sanes kitu atuh lepas. Eta kan nasihat. Tapi pada isina mah nyarekan. Da salah-salah keneh isina mah nya. Jadi marah itu adalah nasihat. Ketika marah dalam meluruskan sesuatu itu nasihat. Nasihat itu bagi orang sensitif, wah marah artinya bagaimana? Dia itu dengan dinasehati itu akan seperti dia dimarahi, takut. Ya, karena tidak mungkin dinasehati kalau tidak salah. Nah, maka orang yang baik itu apapun bentuknya ketika baik dengan cara marah atau nasihat akan diterima sebagai nasihat petunjuk. Nah, orang yang negatif menanggapinya nasihat juga dianggap marah sehingga dia punung. Nah, eta mah tanggapan eta anu negatif mah dinasehati ge asa dimarahi, lain mikir kalah amok. Ya, jadi dalam mensikapinya tergantung orangnya. Para nabi itu kan tidak dimarahi oleh Allah, dinasehati. Tapi terasa aduh merasa dimarahi karena perilaku. Jadi maksud merasa dimarahi itu artinya merasa diri salah sehingga layak dimarahi, takut. Lain dinasehati merasa dimarahi lantas berpaling, bukan. Karena kedudukannya. Ini aiduka antakuna mina jahilin hada ala itabu fihi ribkun wa talatufun. Ieu teh cacian ti Allah tapi di dalamnya ada ribkun. Kanyaah kawelas ti Allah. Wal makna ka'annallaha yaqulu lahu inna maqamaka adimun fasa'nuka alla tas'ala wa la tasapa.
Seolah-olah Allah itu berfirman kepada Nabi Nuh, inna maqamaka adimun, sesungguhnya kedudukanmu itu agung karena engkau sebagai nabi dan rasul pertama. Sebagai nabi setelah Nabi Adam dan Nabi Idris, juga sebagai rasul pertama karena Nabi Adam dan Nabi Idris tidak menjadi rasul. Fasa'nuka alla tas'ala wala tasapa, maka sebaiknya engkau itu tidak bertanya dan tidak meminta syafaat. Artinya, ya Allah itu pun anak gening gitu ya Allah, kan itu minta syafaat. Ya. Minta ditolong supaya anaknya selamat. Itu padahal Allah sudah menentukan anaknya celaka. Tuh, jadi jangan nepotisme. Ila piman yurja pihi an-najatu, jangan kau memohon syafaat, memohon pertolongan kecuali untuk menyelamatkan orang yang diharapkan bisa selamat. Ya, kan anakmu sudah kamu ajak, dia menolak, kemudian dia ditimpa oleh adab, kau bertanya. Kan udah, berarti sudah tidak bisa lagi selamat. Nya kudu balikan deui ceritana. Oh saat heula tuh balikan deui nya deui parahu. Nya kitu. Ya, kan nggak mungkin. Ini kan sudah terjadi. Yang udah terjadi jangan ditanya. Ya kalau sebelumnya kan masih ada harapan. Boleh. Tadi kan udah ya bunayar kam ma'ana. Qala sa'awi ila jabaliya simuni minal ma. Qala la asimal yauma minallah. Kan gitu. Udah ada dialog, itu kan tidak dicaci oleh Allah. Nah, sekarang anaknya sudah ditenggelamkan, kau bertanya, tuh kan. Jadi engkau itu kan seorang nabi, pelanjut Adam, Idris, dan juga seorang rasul, pertama menjadi rasul. Maka kedudukanmu sangat agung. Maka selayaknya seorang yang agung di hadapan Allah itu tidak bertanya kepada Allah, ya, tidak meminta-minta pertolongan untuk keluarganya, ya, kecuali meminta pertolongan untuk orang yang diharapkan masih bisa selamat. Ini kan sudah terjadi, tidak mungkin kembali lagi. Namanya Nabi Nuh nadiku Allah teh balikan we ceritana. Allah teh juga anu teu apal. Allah sudah tahu sebelumnya Nuh akan bertanya. Nah, dan ini pertanyaan sebetulnya terjadi untuk Nabi Nuh, Allah kehendaki, tapi ini pendidikan untuk umat Nabi Muhammad. Ya, jangan orang-orang kene. Coba lamun orang Nabi Nuh teu kitu, urang moal apal. Masalahna ieu. Wa amma piman tajhalu qabula syafaati fihi fala yaliku minka antaqaddama antuqaddima ala su'ali fihi. Wa amma piman tajhalu qabula syafaati fihi, adapun kau meminta syafaat tentang keselamatan orang yang kau tidak tahu diterima syafaatmu oleh Allah bagi orang itu atau tidak, maka tidak layak ada pertanyaan ini darimu. Ulah. Bagaimana jawaban Nabi Nuh setelah mendapat teguran dari Allah? Qala rabbi inni a'udzu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmu wa illa taghfir li wa tarhamni akum minal khasirin. Nah, berarti Nabi Nuh, ya, dia ya orang hebat, hamba Allah, ente kukulutus. Nah, orang pernah nanyakan gitu, ente. Ya pan orang orang salah wae gitu, salah ke salahnya dan menanggapinya dengan negatif.
Jadi ketika orang ya, kan tadi cenah dititah ngasupkeun keluargana, eta mungkin asup tapi dikeremkeun. Tuh. Ditanyakeun ulam nih serba salah itu. Kan moal kitu Nabi Nuh mah. Dan nusok kitu mah orang yang tidak berpendidikan, tidak berilmu. Nabi Nuh teh nabi, rasul ya penuh dengan ilmu. Wajar ada pertanyaan itu kalau menurut kita. Dan ini untuk mendidik kita. Nabi Nuh menanggapi, itu Nabi Nuh malu oleh Allah, takut oleh Allah, berani bertanya itu kan. Sok orang lamun kan mun aya Pak Jokowi we ka dieu nganjang babakan PP. Sok tanyakeun. Cek hapi teh. Acecep tanyakeun. Sok wae ku hapi. Pan, tapi nanya kan. Ketika kita bertanya, jangan-jangan pertanyaan yang sepele, pertanyaan yang penting wae pan. Ya, Nabi Nuh tapi kan penasaran, harus tahu, maka dia bertanya. Walaupun dia pun sudah merasa, tapi kan geus mah ditanyakeun kan bebasnya. Begitu oleh Allah ditegur, ya, walaupun Allah menegurnya dengan lembut, tapi teguran itu kan merasa malu. Tapi bukan berarti negatif menanggapinya, malu, merasa ditelanjangin oleh Allah, merasa dimarahin, tapi bukan merasa dimarahin lantas dia berpaling, tidak. Iya. Merasa dimarahin karena kedudukannya yang tinggi, sehingga orang yang berpendidikan, berkedudukan tinggi itu kan ditegur dengan lembut saja. Nah, itu luar biasa. Efeknya itu berpengaruh nanti. Panai orang manu baralegugnya, komo orang kampung maka lalasar, gus digoblok-goblok jongjon. Kamu goblok ya, jongjon kalkahahe. Tuh kan. Beda dengan orang berpendidikan. Kamu jangan gitu dong. Itu kan bahasa gitu. Kamu jangan gitu dong. Begitu. Kamu jangan gitu dong. Itu enggak baik. Cek babaturan orang teh pada orang melakukan sesuatu. Orang teh banyak. Beda dengan orang kampung. Kamu jangan gitu dong. Dimimiti lembut, kamu jangan gitu dong. Cicing, kamu jangan gitu dong. Kan gitu. Kali ini, kamu sih ini bagaimana? Dilarang gak mau, punung weh. Lain mikir, punung weh tungtung nate. Nah itu. Nah, jadi sehebat apapun, sebaik, selembut apapun nasihat, kalau yang menanggapinya yang negatif, ya jadi negatif. Nah, Nabi Nuh itu akhirnya menyadari kesalahan itu. Bagian membahasa nu lembutna melain salah, su'ul adab gitu. Kurang sopan kepada Allah bertanya. Qala ngadawu Nabi Nuh, Rabbi inni a'udzubika. Rabbi duh Rabb abdi inni saestuna abdi a'udzu eta nyalindung abdi bika ka Gusti min an as'alaka tinayen naroskeun abdi ka Gusti makana perkara laisa anu teu aya li eta tetepikeun abdi bikana itu naon ilmun ilmu. Adituna kumaha da merasa bersalah, merasa tidak sopan, meminta ampun dengan lembut, wa illa tagfir. Sareng upami henteu ngahapunten Gusti li ngahampura lipikeun abdi makana perkara paroto anu tos keterlaluan itu umamin ti abdi. Watarham jeung upami henteu maparin rahmat Gusti ni ka abdi, akun maka bakal jadi abdi minal khosirina eta tireng-rengan anu rugi kabeh. Kila disaurkeun. Nah, ayat 47 itu naon bahasa urang mah iktidar, iktidar. Nabi Nuh iktidar. Memohon ampunan kepada Allah, sasaduknya, sanduk-sanduk. Qala rabbi inni a'udzubika an as'alaka. Ya Allah, aku berlindung kepadamu
supaya aku tidak lagi bertanya kepadamu yang tidak layak aku tanyakan. Dan apabila engkau tidak memaafkan apa yang sudah terjadi dariku, dan kau tidak memberikan rahmatmu, pasti aku termasuk orang yang rugi. Nah, jadi tadi mah pertanyaan Nabi Nuh itu masih dalam perahunya. Baru perahunya itu berlabuh di Bukit Judi. Nah, bertanya, sempat ada kesempatan bertanya Nabi Nuh. Tos berlabuh teh. Putrana teka tingali pan tadi wahala bainahumal mauju pakana minal mugrokin. Terhalang oleh ombak, ya, termasuk yang ditenggelamkan. Tapi kan Nabi Nuh tidak tahu apakah anakku tenggelam atau tidak. Ya, akhirnya setelah tahunya, oh udah usah pasti tenggelam. Semua gunung sudah ditenggelamkan puncaknya oleh Allah. Airnya surut, kemudian gunung-gunung terlihat, ya udah pasti anakku celaka, bertanya. Sebelum turun dari perahu. Nah, setelah selesai permasalahan pertanyaan, ayat 48, Allah menyuruh turun. Kila disaurkeun ya Nuhu hainu ihbit. Kudu turun anjen Injil, tegasna kudu turun anjen minas sapina titina perahu. Bisalamin, disertai keselamatan, bisalamatin ae bitahiyatin, ya, disertai dengan penghormatan, ya, bisalamatin dengan keselamatan au bitahiyatin. Jadi salam itu bisa berarti keselamatan atau bisa berarti penghormatan. Ya sudah jelas selamat, disertai dengan penghormatan. Nah, bisa jadi kan orang mah penghormatan teh dengan mendoakan selamat. Assalamualaikum. Assalamualaikum itu doa yang isinya doa, tapi itu adalah penghormatan. Penghormatan mukmin dengan mengucapkan assalamualaikum. Jadi assalam itu menghormati. Di dalamnya isinya doa. Keselamatan ya keselamatan, penghormatan yang penghormatan beda. Tapi dalam Islam penghormatan itu isinya mendoakan selamat, kan gitu. Sahadat sih sahadat, tapi sumpah adalah sumpah, tapi ada sumpah isinya sahadat gitu. Bahkan sahadat itu bagian dari manana adalah sumpah. Seperti pasahadatu ahadihim. Pasahadatu dinya ma'ae sumpah. Sumpahnya seseorang di antara kalian. Tuh. Jadi hiji lalaki di mana ningali pamajikanana berzina tapi eueuh saksi. Diadukeun ka hakim. Nah, maka dipentas saksi eueuh, maka lalakina diteungel 80 da urang mah benar, mung di tengah teh puguh-puguh. Nah, mung di tengah maka kudu bersumpah 5 kali itu. Disebutna teh pasahadatu ahadihim, padahal isi nama sahadatnya teh sumpah. Jadi sahadat asyhadu alla ilaha wa asyhadu adalah sahadat. Sumpah wallahi adalah sumpah, tapi ada sahadat juga isinya sumpah, atau sumpah tapi isinya sahadat. Seperti kita bersahadat kepada Allah isinya bersumpah siap tunduk dan patuh. Atau ya, seperti tadi pasahadatu ahadihim tapi isinya adalah sumpah gitu. Bisalamin kalayan keselamatan, kalayan salam. Salam anu dimaksud ae bisalamatin dengan keselamatan, au bitahiyatin dengan penghormatan. Jadi salam itu ada artinya keselamatan, ada artinya penghormatannya. Penghormatan dalam Islam dengan salam. Jadi assalamualaikum itu adalah penghormatan yang isinya mendoakan keselamatan. Indah kan? Minnati kami wa barokatin jeung kalayan pirang-pirang kaberkahan khairotin tegesna pirang-pirang kasayan alaika ka anjeun wa ala umamin
jeung ka setiap umat mimman ti jalma-jalma ma'aka anu tetep sarta anjeun pisapinati dina parahu aw min auladihim atawa ti anak-anakna itu man ma'aka wa duriyatihim jeung keturunanana itu man ma'aka wahum jeung ari itu mimman ma'aka teh al mukminun. Jadi ya salam penghormatan ti Allah kepada Nabi Nuh, kepada orang yang beriman yang bersama Nabi Nuh dalam perahu, dan kepada keturunan orang-orang yang bersama Nabi Nuh dalam perahu sampai hari kiamat yang beriman. Jadi nu iman mah kabagean orang oge salam ti Allah asal iman we. Ya. Nah, dina tafsir wa dakhala fi hadas salam ya. Kullu mu'minin ya. Wa mu'minatin ila yaumil qiyamah. Wa fi ma ba'dahu minal mata wal adab kullu kafirin wa kafiratin ila yaumil qiyamah. Tah anu asup kana salam ieu mah bisalamin minna wa barakatin alaika wa ala umamin mimman ma'ak. Nah, ieu mah mukminin ieu mah. Wa ala umamin mimman ma'ak eusina nu dina parahu. Ya. Engke kadituna aemin auladihim jeung ti palaputrana deui tina nu dina parahu jeung keturunanana. Tuh nepi ka poe kiamah mukminin eta mah. Wa umamun jeung ari pirang-pirang umat birob ini dibaca ropa mimman anu tetep tireng-rengan jalma ma'aka anu sarta anjeun sanumatiu maksudna keturunanana. Sebagian tina keturunan jalma-jalma anu sareng jeung Nabi Nuh dina parahu teh bakal aya nu kafir. Nah, anu kafir nama ti mimiti keturunan anak-anak tina nu aya dina parahu, nu dina parahu bukan iman sadayana. Kayak anak-anakna pana anu kafir deui. Ta salam penghormatan keberkahan mah eta mah jeung nu iman nugi ka poe kiamah. Nah, anu ieu mah masuk di jerona mukmin jeung kafir wa umamun. Wa umamun jeung aya pirang-pirang umat, ieu mah umat nu kafir ieu mah. Ya, ngan aya nu mukmin man tadi kan kesenangan di dunia keberkahan ti Allah ya, kesejahteraannya adalah keselamatan. Ari nu teu iman mah anggar ku Allah ge da aya nu teu iman dibere kesenangan ngan kaasupna kana nu ieu ye. Wa umamun jeung ari pirang-pirang umat birob imimman tireng-rengan jalma ma'aka sanumati eta bakal mereka senangan kami hum ka itu umam fid dunya di dunya wungkul. Summa yamassu tuluy bakal keunahum ka itu umam minnati kami non adabun alimun fil akhirati wa hum al kuffaru eta jalma-jalma kafir. Jadi Allah masihan isarah. Ya. Turun Nuh dengan kesejahteraan dan penghormatan dariku dan keberkahan bagimu dan umat-umat yang bersamamu. Segolongan umat yang lain berarti eta mah nu mukmin. Segolongan umat lain anu kafir akan aku beri kesenangan tapi hanya untuk dunia. Jadi kabagean ya, kesenangan dunia gitu. Tapi henteu keberkahan. Jadi kesenangan nama dibere ngan teu aya berkah berarti istidraj. Ya. Sanes nikmat istidraj mah. Tuh. Engke di akhiratna bakal diasupkeun kana adab anu pedih. Jadi Allah memberikan isyarat berarti dari keturunan orang-orang yang ikut bersama Nabi Nuh dalam perahu akan muncul lagi generasi-generasi yang kafirnya. Nah, tadi nage Nabi Adam itu kafir. Geuning jadi loba nu kafir. Berarti apalagi dari 80 orang. Wah, lamun boga 5 ewang sabaraha. Nu iman hiji nu kafirna 4 meureun tuh. Nya. Beki loba mata kafir masuk nyusul. Tadi nama ada iman, tapi jadi loba nu kafir. Ayeuna ge di dunia loba keneh nu kafir daripada anu iman. Komo lamun nu imana diperinci deui. Iman nu bener akidahna kan. Nu ngaku iman ge rupa-rupa. Ya nu ngaku Islam, nu ngaku umat Nabi Muhammad ge kan.
Banyak anu awam, anu jahil, dan berbagai macam rupa. Wallahu a'lam. Tapi yang penting buat kita ku anfusakum wa ahlikum. Ya. Gitu. Kita selamatkan diri dulu. Akidah yang benar. Ya. Gitu. Sesuai dengan apa yang dijelaskan oleh para ulama-ulama pembela sunnah dalam segala hal. Ya. Gitu. Dirinci pan akidah ge anu bisa ditafsilna mupas solatanana 50 anu berkaitan sareng sifat Allah sifat Rasul sanes 50 akidah teh da ditambah jeung akidah samiyat mah pan adanya alam barja, siksa di alam barja, nikmat di alam barja, pertanyaan dua malaikat di alam barja, kan eta teh masih akidah keneh kan eta mah berkaitanana sareng urusan perkara-perkara anu eta perkara teh secara hakiki mah asal usulna mah wenang, boleh ada boleh tidak ada, tapi karena sudah diberitahukan maka menjadi sesuatu yang pasti adanya, disebut akidah samiyah. Ya. Akhirat, neraka, sorga, tuh kan. Asalna mah sorga teh boleh. Allah boleh menciptakan sorga, Allah boleh tidak menciptakan sorga, tapi sudah dinyatakan Allah, maka sorga dan neraka itu pasti adanya, wajib kita yakini. Itu termasuk akidah samiyat, akidah yang bisa kita pahami berdasarkan dalil dari Allah dan Rasulnya, disebut samiyat, bukan dalil akliyat etam. Ya, tapi dalil nate dalil samiyat, ya. Dalil nakli sanes dalil akli. Sok baca.